Sejarah Banten tahun 1525. Syekh Syarif Hidayatullah Banten selesai kabar. Begitu wafat, ambuk kekuasaan dipikeun ka Maulana Hasanuddin. Tahun 1570 wafat. Lanjut deui Maulana Yusuf. Lanjut ketujuh Syekh Maulana Mansuruddin bin Kiai Abdul Fattah, Raden Abdul Fattah, Kiai gede. Cek bapakna Mansur neule di Banten sareuk ayeuna agama. Yuk jung maneh ka Baghdad, tas di Baghdad, terus ka Iran, tas di Iran, terus ka Mekah. Panggihan A, B, C. Sabaraha tahun maneh didinya tergantung kumaha guru maneh. Engke karak balik deui ka dieu. Mangga nuru. Syekh Mansur berangkat ke Baghdad. Kulantaran Syekh Mansur teh di Baghdad kurang pati betah, jeung eta teu kapanggih jeung jelema anu dituju. Geus kitu bae mere. Akhirnya titah ngembangkeun atas nama Banten di Baghdad. Jadi langsung ke Iran, kobo di Iran leuwih teu betah gegeran we ka Mekah. Sampailah di Mekah, kapanggih jeung guru nu dimaksud. Didinya lah belajar ilmu zahir jeung batin. Istimewa Syekh Mansur teh pohara luar biasa. Nah, kadenge lah di Banten teh, di Banten ieu teh rusuh anu luar biasa. Penyerangan biada. Penyerangan kafir. Syekh Mansur teh dengan ilmu batina langsung pulang melalui sumur Zam-Zam. Langsung asup. Semenit 2 menit muncul di Cimanuk. Eta teh di Cibulaka. Langsung keluar. Oh, saing mah teu hampir kabanjiran urang dinya. Ya gara-gara si Mansur. Nagarai kebanjiran. Syekh Mansur diundang deh. Oh, sudah teh teu baji cek Syekh Mansur teh. Langsung ditulis di batu ayat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ditulis ayat teh eta wal yatalattaf fala yusana bikum ahada. Balik teruskan ku aing lah. Ya, sejak usia direkam. Eta eta paranti mepes eta kos kitu tah. Dan batuna langsung dibalangkeun tadinya tak urutnya anak. Cai langsung sah. Hebat Syekh Mansur. Tah, ieu keur carita Syekh Mansur. Tidinya balik deui Syekh Mansur teh ka Mekah. Jah orenganan barang turun di Mansur mah sarieun kabeh. Raja kan bapana teh raja ke-7. Jadi ndek dibikeun kerajaan ka Syekh Mansur teh masantren heula. Nu mantak teger Banten teh lantaran dicekelna Syekh Syarif Hidayatullah, Syekh Maulana Hasanuddin, Syekh Maulana Yusuf, Syekh Abdul Mapahir, Syekh Muhammad heula, Syekh Abdul Mapahir. Terus eta teh ahli-ahli Allah kabeh kuari dicekel ku Syekh Abdul Fattah, dicekel ku Syekh Mansuruddin. Titah mah santri heula lagi ka Baghdad, ka Iran, langsung ka Mekah. Sebeuh urang dicekel raja kunyana. Raja kuari. Maksudna Banten. Maksudna eta lah. Saya ngomong atuh aing. Teger Banten dicekel kunyana mah. Tuh, ya Mansur. Bohara. Balik deui lantaran aman. Balik deui Syekh Mansur ka Mekah. Titah ku bapana deui can anggeus maneh belajar. Ulah sombong sia cenah kakarak bisa di sumur Zam-Zam ka dia sakitu bae ge. Can ngalawan ka Abah mah. Itu lamun dicaritakeun ilmu Abahna pan pohara jasa. Sebab naon? Kapal Belanda anu deuk nyerang Banten teh ditunjuk dah ngaguli. Lamun dicaritakeun emang kumaha Banten. Mantap kuari ilmu Banten boh pohara keneh. Alhamdulillah ilmu Banten teh kuari basa keneh muncul keneh. Kamari ilu demo teh pan paeh ka urang. Taman cecere mah. Nu asli mah tuh bau balaya keneh. Nah, sampai di Maulana Hasanuddin teh datang ke Lampung. Dijadikan negara Banten teh. Oh, pohara. Terus datang ka ditu. Ka Jawa. Ah, geus eta mah keur ngalalakonkeun eta. Neuk ngalalakonkeun teh Syekh Mansur balik deui bae ka Mekah. Balik deui, tapi ulah make jajaten sia.
ulah make jajaten naik kapal teu meunang make jajaten padahal bisa jadi jatah perem deui bacakeun sa datang deui ka Mekah teu meunang guaban langsung naik perahu naik kapal datanglah ke Mekah belajar deui terus hebatlah Syekh Mansur teh begitu hebat enggak sakabana balik sia balik cukup kunaon ai balik mampir heula di negara Cina jadi aya nu mawa di kapal teh ya titah mampir ke negara Cina mampirlah di negara Cina ternyata nu ngajak ke negara Cina teh Ratu Jin maka Syekh Mansur teh ya cicing di negara Cina kampungna kukula mau disebutkan aya kampungna aya RT na aya desana aya kecamatanana aya pulauna teu kudu helanan panjang teuing geus mah ngaji ka dieu na ge teu mayar ieu ieu kan sejarah sia masuk ka ambay-ambayan kitu kan pada kudu kuliah pan nyawa aya di buku kuliah mah eta nah kasimpulanna kawin lah jeung Ratu Jin Syekh Mansur teh boga anak Syekh Mansur kawin tengah bawahnya anak eta kawin jeung Ratu Jin tengah sama sekali nah ieu teh kan nyaritakeun jajaten jadi maksudnya kieu sehebat Syekh Mansur teh masih keneh bisa dilojokeun ku jin bapana seuri bae anak aing waduh jakena bisa kawin heula jeung jin geus budakna naonan jakena ah tak kajen cek bapana dikajenkeun pasti aya sejarah nu paharang keneh nah geus cicing lah jumpan lain sakedeuk aya boga anak mah tuh boga anak mah kebel datang ka anakna teh umur 12 tahun Syekh Mansurna masih di Cina keneh di hiji lembur balik bajak lemburna RT-na desana jeung pulauna nah iya nu modelna kieu nu modelna bapakna maot Syekh Mansurna masih di negara Cina ieu teh tambuk deuk dibikeun ka Syekh Mansur teh boga adi ngaranna Ishak deuk dicekel teh ku Ishak ulah cek masyarakat jeung punggawa ieu teh anu mesti jadi raja Syekh Mansur di Madinah ulah cek manehanana sanajan eueuh kita kurang tungguan gitu kan permasalahan tetap nurut Syekh Ishak mah nah ieu kan jadi masalah ye kuari teh turun di kapal di Labuan turun atas nama Syekh Mansur percis kor Syekh Mansur segala rupana beungeutna pakaiana gaya-gayana datang kan disambut waktu disambut dijadikan raja jadilah raja yang mengatasnamakan Mansuruddin waktu hebat luar biasa ngan sapoe dua poe tilu poe tindakan-tindakanana berbeda jeung bapakna jeung berbeda jeung agama iku jadi lain deui sapopoena anu tadina judi diulahkeun punyana dimenangkeun anu tadina awewe keras tuh menang sambarangan kuari dibebas ke masyarakat kaget ini si Mansur asli apa lain sih coba cek deh kan itu dicek deh ke Cina ternyata Syekh Mansur nama ayah kene di Cina Mansur mencar ngomong orang mah ayo Mansur di Banten saha deh atuh kula mah ieu di dieu kene kakarak deuk balik dah ieu geus jadi raja ieu satahun atuh dicek coba Mansur mana eta coba dicek ieu dua Mansur Masya Allah yang anu disangyang mah tilu meureun tama Mansur mana tama jeung di Jakarta mah Mansur S aya jadi raja begitu dicek ku Syekh Maulana Ishaq kebenaranana terus tanya ternyata orang jin anak Syekh Mansur ngarupa bapakna waktu diusir mentah-mentah diusir langsung naik ke Gunung Karang panjang kan itu dongeng tuh kan mayar macam sia kain orang cerita sejarah yuk cerita sejarah ala kadar Syekh Mansur datang ke dia marah Syekh Mansur mana Mansur eta lain Mansur mah anak aing
Bejana sudah itu ke Gunung Karang langsung kemat ku Syekh Mansur teh datang anak hampura. Nah ieu mah keur carita jadinya datang ka dieu beda keputusan anakku siga munafik di tengah-tengah keur dakwah Islamnya aya bae ta gangguan munafik jin teh eta teh mantak du kuari urang keur bebeulnya bener-bener dakwah Islam di Indonesia aya bae ta kiai anu mengkol jin dage sarua atau negarawan anu keur bejeuna urang teh ieu teh keur bersatu NKRI keur bersatu Bhinneka Tunggal Ika nyana beda kaditu padahal mah orang Indonesia ke endahan ngembangkeun Palu Arif jin dage sarua di Gunung Karang meureun turun atau di Gunung Cereme meureun ieu mah keur carita dah seperti eta turun Syekh Mansur ka dieu muarah Syekh Mansur langsung ulah turun maneh di Gunung Karang satuk-tuk aing can ka ditu berangkatlah negara dicekel ku Syekh Mansur rapih deui selama 1 tahun naon bae nu berbeda ambalaya perbedaanana waduh Syekh Mansur teh hadena aing kaburu balik ka dieu mun henteu ieu bisa jadi cilaka deui negara Banten akhirnya cicing di Gunung Karang maka Syekh Mansur ke Gunung Karang deuk neang anak belok ke kiri aya tangkal didinya singgah didinya Syekh Mansur turun heula naik deui belok deui ka kanan aya tangkal di dinya tah eta teh tangkal nu sok dibeulungkeun naon ngaranna menyah cicing deui di dinya Syekh Mansur malah nyokot Syekh Mansur teh pangpangna terus di paprasan make leungeun paprasana lain make golok we lain make leungeun ente ge lamun ka Gunung Karang cokot make leungeun hayu sia balik paeh sia pakelah tungket ku Syekh Mansur tek naik deui istirahat lain saya istirahat horenganan kapanggih jin nu aya di gitu Gunung Karang naiklah Syekh Mansur hayang kapanggih jeung anakna ditanya di mana maneh ye di dia di Punslot serem nggak ada Punslotnya nah Syekh Mansur teruskeun nah moal diteruskeun bae sadongengna panjang gemek datang ke Syekh Mansur ke Lampung datang ke Syekh Mansur balik deui datang ke Syekh Mansur nurunkeun ilmu datang ke Syekh Mansur ngaku ka kiai-kiai sebagai muridna nu mana aya sejarahna henteu sembarangan sanajan Syekh Mansur geus maot aya patilasanana makomna di dinya tetapi Syekh Mansur terus makarakayangan ke pesantren-pesantren anu nganasab ka anjeun mantak di Banten mah sejarah anu luar biasa jeung diakui dunia lain sekedar se-Indonesia dunia ulah ku Syekh Maulana Hasanuddin mantak ngaranna ge ambalaya Syekh Syarif Hidayatullah Syekh Fatahillah Syekh Nuruddin Syekh kitu Badruddin Syekh loba jasa ngaranna di samping Syekh Syarif Hidayatullah ngaranna datang kaya 9 ngaran nyana-nyana keneh besi di lembur aya anu ngaku Syekh Badruddin eta ge termasuk eta masih keneh Hidayatullah keneh teu make Syarif eta kalau bagarana Syekh Mansur ngaranna teh Syekh Mansur teh Abdul Soleh Abdul Jabbar Syekh Mansur teh mentek engke ka kiai ieu mere wiridan ieu julukanana Abdul Jabbar ke mana besi hayang kapanggih jeung Abdul Mansur keneh nu ieu mah Abdul Soleh dan lain-lain sebagainya buanjang urang seputar nyaritakeun Syekh Mansur Banten pohara luar biasa ieu mah keur carita ge lainna naon siluman heula anak Syekh Mansur siluman ngarupa jadi Syekh Mansur jadi raja heula di Banten teh cuman acak-acakan ngaranna dicekel ku siluman mantak lamun nagara acak-acakan siluman meureun di dituna aya tetesan ieu mah keur carita doang nya sia ge anak siluman ieu kait-kaitkan sejarah pohara Masya Allah tahunna kan dijelaskan kukulatan tahun-tahun ayah kabeh tahun-tahun lagi datang ke berangkat ke Mekah lagi ayah tahunna ayah harina Masya Allah kari jelas orang cerita sejarah seperti eta teger Banten mah sebab naon ilmu Syekh Mansur masih kene di Pandelat Gelang aya nyekel walaupun hiji dua di Serang aya kene nyekel walaupun di Kaciri ke bakalna nyekelan ilmu-ilmu Syekh Mansur
Tangerang walaupun aya hiji dua nu nyekelan kaciri aya tanda-tandana mantap tanu nyekelan ilmu Syekh Mansur mah mun ka Lampung Masya Allah aya mau geus aman pokona mah baturna nyanda jeung mau moalana eta sejarah Syekh Mansur waktu ka Lampung angel keneh teh mah bau anu maung katimpah kayu teh anu buntutna ke aung-aungan teh nayar sia kaing urang lamun ngajelaskeun tentang Banten timimiti Syekh Syarif Hidayatullah datang ka Syekh Maulana Hasanuddin datang ka Syekh Maulana Yusuf datang ka Syekh Mansur datang ka setelah Syekh Mansur anu anak jeung insuna teh di Jawa Tengah Ambalaya Syekh Mansur lobaan di Jawa Tengah dibanding jeung di Banten nyaho aya ngaranna pesantren-pesantren nu di Jawa Tengah teh di Jawa Tengah turunan Syekh Mansur teh tertulis aya saacana nu nulis ulah yang nyaho tuh sia mah geus pokona mah sia mah jarah meuli es beres kitu bae ulah sok aya nyaho ka Banten jarah meuli saho beres aju saona ge asak henteu pait henteu Masya Allah karim nah iyalah cerita seputar Banten nu mantak lain lalaga tuh Banten mah kurang menceritakan Syekh Maulana Hasanuddin muringkak bulu ujianna diceritakan perjuanganna caritakeun ilmu Masya Allah lain letik-letik jelema Syekh Maulana Hasanuddin dilanjutkan ku Syekh Maulana Yusuf lain letik-letik jelema teh boga kaistimewaan Belanda gindir teh atuh jelema henteu sembarangan mentak jadi raja teh beujeuhna urang ge lamun jadi raja teh kudu kos kitu minimal urang teh dek jadi kiai kudu ulah hayang nanaon cara Syekh Maulana Hasanuddin cara Syekh Maulana Yusuf ditinggalna eta sabaraha puluh hektar wakaf Syekh Maulana Hasanuddin eta bener sekitar Banten ayat tulisanana wakaf Syekh Maulana Hasanuddin dari masjid ke barat berapa, dari masjid ke selatan berapa, ke timur berapa, ke utara berapa, eta teh masih kena tertulis encan dirobah masih kena tanah kesultanan ji lamun kula dia jadi sultana peak wae kabeh dijual ku aing kabeh lebih tolol cenah sia mah tanggung tolol aing geus lah aya kene urang lamun cerita Banten lamun cerita Cirebon cek itu Syarif Hidayatullah sabaraha ribu hektar ribuan hektar di Tegal kadieu eta teh Kesultanan Cirebon mun kurang dicaritakeun dibuka lebaran Cirebon beuki muringkak bulu wara Cirebon mah caritakeun Cirebon ge bongan Habib bae kamari carita padahal mah kawan kula mah teu pernah carita Habib di heulaan bae geus lah geus tutup sakitu bae